halodo oge aya hasil, aya kadaek mah. Jadi sebenarnya gua loba nyalahkeun halodo. Dari halodo jeung hujan aya nu ngatur. Padahal jadi ieu si tomat urang mah sakadar melihara gitu nya. Soka fungsi lah, fungsi anu melak. Pak cenah urang melak sadi. Oh, fungsi anu ge cenah bisa ka Mekah. Tah ku hasil melak sadi eta cenah bisa ka Mekah. Sok cenah kuring teh dibere modal nya. Nah, meureunan heuh tadi teh kan. Ari lagu panen teh garing. Harga ge jeret. Da eta ngadatna, heeh, ngadatna teh nyata kana santri nu garing. Dasar cenah heuh santri belegong make garing sia cenah. Maksud batur ge cenah barogan sia teh ka Mekah. Ari aing jadi henteu. Heuh eta jelema ngadat kana santri teh. Aya kompa di palabung. Ieu cenah si kompa ieu cenah. Heuh cenah ieu ngobat teh. Teu sadar yang anu ngajadikeun anu maenkeun teh meureunan eta lain meureunan Allah Subhanahu wa taala. Urang mah ukur syariat kitu nya, hakikat mah tetep we Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi meureunna tadi teh lamun heng eta anu boga santri nu ngebon tadi sadar mah. Lain lain mah sadar eta ge. Oh, sadar teh lain ikhlas. Oh, ikhlas. Tanya teh pas sadar. Can puguh pas sadar ikhlas. Can. Si Kodir. Sadar Kodir. Ah, gitu. Jadi cakal rupa kita halodo jeung rejekina, hujan jeung rejekina nya kan eta mah meureun anu matak nimbulkeun mara bahaya atau mah da tingkah urang jeung pola nya. Kalau mah mere teh meureun tah buktina, tah pelakunana, tah dadahareunana, hek pelihara, hek meureunan manfaat kan urang ini sok karawak. Ah. Nah kitu urang mah ukur sakadar nguruskeun ai hade jeung paehna mah eta mah nging kawasan. Iya, teu bisa. Hayang harga mahal, hayang hejo subur mah bisa. Ngajangko kaimun ge diberak mah. Saya kalau paeh paeh gitu. Lain ku putasor. Lain ku putasor komo. Kan bagaimana? Bagaimana ka putasor? Oh, eta kitu. Bola puradan ya putasor. Ini asa cara deh mbak lah. Itu kumaha tuh? Gitu tuh mulai saya cai deh. Ayo. Nah, ini lah gitu tuh. Ya. Dirasa-rasa masuknya gitu. Ya, ngomong lapar mah. Aduh, lebih tinggi Beritu modal.